Di sagiringan eta fenomena angin anu ngagalebuk di sajumlah hing lalewak di Pulau Jawa sawatara waktu katopernakeun ilahar karandapan dina mangsa parobahan usum kawas ayeuna. Liantik itu faktor dorong ti Filipina tur typhoon ngalantarankeun tekanan angin leuwih tarik ka Pulau Jawa. BMKG meredi warga sangkan waspada yang harapan fenomena angin ngagalebuk nur remen nguniangkeun tangkal tur baligo rungkad. Fenomena angin anu ngagalebuk anu narajang sajumlah hayang lalewak di Pulau Jawa kiwari mangrupa fenomena ilahar anu remen karandapan nalika mangsa parobahan usum kawas ayeuna. Lianti faktor parobahan usum ti halodo ka usum ngijih, Badan Meteorologi, Klimatologi dan Geofisika Bandung ngebrehkeun faktor regional di sabudeureun Filipina sarta sikloning duri di lalewak Samudra Pasifik turta typhoon diaduri di tebeh wetan tapi ka antuk nangunyangkeun angin anu ngagelebuk anu narajang Provinsi Jawa Barat. Kecepatan angin age rata-rata nitih 31 km/jam di tebeh tenggara. Hari dina poe Senin kamari kecepatan angin ngahontal 57,4 km/jam. Regional di sekitar wilayah Filipina di Samudra Pasifik, tepatnya sebelah utara Filipina ada tropical cyclone Yuburi dan di sebelah timurnya ada typhoon Bualoi. Kemudian juga ada pusat tekanan rendah di sekitar perairan Sumatera. Juga salah satu ini menjadi dampaknya adalah ke wilayah Jawa Barat khususnya, tapi ini seumumnya Jawa ya, tapi khususnya Jawa Barat adalah fenomena angin kencang. Pihak BMKG merdih masyarakat sangkan salawasna waspada yang harapan fenomena angin anu ngagelebug. Warga ge dipahing adeketan tangkal garede sarta baliho anu dierong rawan rungkad nalika katebak angin anu ngagelebug. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.